Balawargi sadayana atuh urang lajeng dina perkawis masih patulapatari sareng eusi Al-Qur'an. Nah, eusi Al-Qur'an tadi aya 112 huruf mulai dina Al-Qur'an. Disake dengan huruf, margi eta teh penten antawis huruf sareng kalimah. Panupami santri mah diajar naon makna huruf naon kalimah. Cek santri mah al-kalamu walakdul murakabul mubidu bilwadi wa aksamu ismun wa pilu wa palu har wa ja'ali mana wa harbu irubu bikod wa sini wa ta'i ta'ni si syakin ya kan. Itu benten antara huruf sarang kalimah gitu nya. Nah itu membutuhkan santri ya mudah-mudahan kurang oke okay, kalau bisa ada lagi sih biasa jantung santri artinya yang mengetahui apa cara-cara membaca Al-Quran dengan baik dan keilmuan Al-Quran. Tak salah jengah panginten kango kalimah kalimah teh sadayana jumlah nanti ayat 7740 kalimah kata sining Al-Quran. Lajeng dina Al-Quran teh kenyataan anak ayat 1000 amar ma'ruf, ayat 1000 nahi munkar, ayat 1000 janji atau nepi wa'ad, ayat 1000 ancaman. Itu sining Al-Quran lumayan seueur. Ayat 1000 misil, misil teh masaluhum kamasalil ladistau qodanaro. Itu kan misil, misil najal ma masaluhum kamasalil ladistau qodanaro. Itu kan misil. Nah, itu dina Al-Qur'an teh palawargi ayat 1000 misil anu aya dina Al-Qur'an. Ditami ayat tahdir peringatan. Peringatan jama-jama anu kalalapir. Itunya akan lebih ya ayuhanna si manusia merasa ubudu ayu aribadah itu kan peringatan-peringatan dan sarang ajakan gitu. Nah ayat 1000 itu peringatan di Gusti Allah disakai dengan 1000 ditambi ayat 500 nupatu lapatari sarang halal. Jadi di Al-Quran dibahas di sini Al-Quran 500 halal oke ayat 100 ayat apa 6 ayat 500 halal, ayat 100 ayat 48 tali sareng doa. Jadi upami orang sok ngaos doa, ayat robana habli minas solihin, ayat robana atina bidunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban. Ta eta teh Al-Qur'an doa tina Al-Qur'an anu jumlahna ayat 100. Urang robi naon namina teh doa anu paratika ora ka mertu anon ka kolot ka sepuh gitu nya. Ta eta teh ayat 100 jumlahna. Robik Firli, wali-wali daya itu sadaya dina Al-Quran jumlahnya 100. Selanjutnya dina Al-Quran disagai dengan ayat 500 perkara halal sarang haram 100 ayat 44 tali sarang doa ayat dari 86 nasi mansu. Nasi mansu nas itu ada terus kanas terus kehukuman. Nah itu etapa itu ayat 44 tali sarang 86 nas mansu dina Al-Quran. Kalau kita dayana, ayana orang lajeng. Setiap jamaah anu nyar ilmu, gaduh kewajiban. Pikeun kasebat cek santri mah pan ilmu. Pan ilmu itu pan ilmu eta teh nya eta anu rek diajar ngaji wayahna. Samemeh diajar Al-Qur'an salamus 30 juta ya. Anu 6000 600 60 teh ya anu tadi tos di kapayunkeun. Wayahna terus apal jumlah-jumlah usining Al-Qur'an neme urang satacan ngos Qur'an usane teh di kawitan heula ku ngaos Fatihah. Tah ieu pangten anu bakal sasarengan urang sadayana kumaha prak-prakanana dina ngaos Fatihah. Margi teu sakedik ngaos Fatihah teh seueur anu lepat. Malah kori, malah tukang imam, ya malah khotib, seueur punten. Nah margina tadi itu ya kira apik kadang kala panginten orang ngaosna anu rusuh atau napi nu ngaosna anu kacampuran sur nu akhirna tina ngaosan anu orang geus biasa tapi seueur anu lepat seueur jalmi anu ngaos Quran truba kori Al Quran wal Quran ya anu seueur jalmi anu maca Al Quran tapi Al Quran teh ngalanat keur jama anu teu nganggo ilmu tajwidna anu ya teka cari teka siwar apa yang teka kontrol atau tapi kumanya nah itulah mai orang insyaallah dina pelajaran ikro iya dimasarkan keterangan tadi
Rotilil Qur'ana tartila, baca Al-Qur'an kalawan tartil. Tartil teh wa tazwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Uninga naon cara ngucapkeun huruf jeung uninga cara lirena atanapi itu huruf hukukoha maparin hak huruf anu kedah kurang diucapkan. Eta nyebutkeun Imam Baidawi sareng nyebutkeun Sayyidina Ali karomallahu wajha. Kayak keluar we aturan ilmu tajwid. Ya, keluar we aturan ilmu tajwid. Ilmu tajwid de naon? Ilmu tajwid de ilmu yabhasu fihi an makharijil hurufi wa sifatiha. Ilmu nu ngabahas tata cara maca Al-Qur'an, sifat huruf, makhraj huruf, akhirna dihijikeun dina ilmu yabhasu fihi an makharijil huruf wa sifatiha. Urang nganyahukeun kana cara kaluar huruf jeung sifatna maca Al-Qur'an kalawan sae tuleres. Nah make kitu. Sae nama tapi tuleres. Naos bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Komo sae suanten namanya. Tapi lepat. Sae da suantenna tapi ngaos sanes kitu. Tapi nya tamun namun tang tosna urang nanggapikeun teh eta ikro teh. Bismillahirrahmanirrahim. Tanes bismillahirrahman. Ha itu lepat mawi. Jadi dia periogina ikro. Tawang sul deui kana bahasan waya patula patali pangpayuna urang diaos tengke keur anu talabul ilmu, keur nunyar ilmu, pan ilmu teh nyaeta Fatihah. Nah, make disebat Fatihah suhur. Maka disebat Fatihah teh hadihi suratul kalimatu laha indal asma'i. Jadi ieu pangna disebat Fatihah teh ya aya sababaraha hiji nu kahiji naon pangna disebut Fatihah teh mada yusamma Fatihah naon maka disebut Fatihah sing horeng pangna disebat Fatihah liptitahil kita bihaisu inna awalul Qur'an pitartib lapin ujul gitu nya. Pitartib lapin nujul pangna disebat Fatihah teh urang ningal kana tartibna baca Al-Qur'an pan uninga anu dibaca teh ikro pangpayuna lungsur teh tapi kanggo tartibna teu ikro bismi rabbika ladi tapi Fatihah eta rupina samatawis kayak sebenarnya bakal lain ngalangkung.